Sesuatu yang Anda tutupi dari yang jelek itu akan membuat surga kita itu dibuka oleh Allah. Sesuatu yang dibuka dari yang jelek, maka itu akan membuat neraka itu dekat dengan kita. وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. Tetapi tadi malam saya sempat ngobrol dengan Pak Haji Iwan. Kemudian reng-rengan PD Pangandaran juga sempat ngobrol. Dan alhamdulillah yang hadir di depan ini beliau adalah gegeden Pangandaran. Jadi alhamdulillah Ibu saya hubungkan, semua PC juga di PC Palembang saya hubungkan dan alhamdulillah nyambung. Dan Pak Iwan ini salah satu dari kepolisian yang ada di Pangandaran, yang beliau selalu mengawasi bagaimana pergerakan manusia yang ada di Pangandaran, salah satu dari anggotanya. Alhamdulillah menjadi anggota Persatuan Islam. Jadi istrinya kemarin umroh dengan saya dan sekarang sudah bertemu kembali. Ya, kanit beliau sekarang. Alhamdulillah. Jadi Ibu Bapak, kita hadir di tempat ini sebetulnya diriung ku jalmi-jalmi balager. Ku jalmi-jalmi saroleh. Nang wayahna we, ibu-ibu ge beda beungeutna jeung ngaji di Pameungpeuk. Ari di Pameungpeuk pan katingali dangdana teh masih keneh aya sesa. Di dieu mah sesa naon? Sesa cai laut. Tetapi ternyata tidak mengurangi semangat dan daya juang yang sangat luar biasa. Makanya sebetulnya saya juga kesini mau healing ya teh tadi nama. Nang anger we kudu dititah ngaji. Tapi tidak jadi masalah karena ternyata healingnya kita adalah sambil ngaji. Nah inilah yang akan menjadi sebuah keberkahan bagi kita semuanya. Saya sedikit aja Bu ya Pak. Urang nerangkeun hadis Bukhari nomor 6436. Mangga ditaliti ku para asatid nu aya di Pameungpeuk. Hadisnya seperti ini, An Ibnu Mas'udin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al jannatu aqrabu ila ahadikum min syirakin alihi wan naru mislu dari. Surga itu lebih dekat kepada kalian di antara salah satu di antara kalian min syiraki na'lihi, dari tali sepatu dan sandal kalian. Wan naru mislu dalik, demikian pula juga neraka. Coba Ibu anu ngangesenal geura. Katinggalnya talina anu ngangesenal katawis tinggal. Coba geura senalna tak tinggal eta Bu. Tah eta. Aya katinggal tasbut tali senal teh eta teh napal dina sampean. Kedudukannya dia itu sepele tetapi itu sangat berpengaruh luar biasa. Lamun senal teh aya talian engke teh moal tiasa mapah sakitu we. Ya. Jadi kalau sendal itu talinya copot dan dia selalu menempel di kaki kita. Berarti Allah sedang menerangkan kepada kita bahwa surga itu dari amal-amal yang sepele. Surga dan neraka itu dari amal-amal yang sepele. Tapi karena dirutinkan jadi we pi surgaeun. Bukan dari sesuatu yang besar, bukan. Dari sesuatu yang enteng. Makanya hidup manusia itu tong waka jol ngajul hayang geula nu badag, nu laleutik heula we keureuy. Ari urang mah biasana hayang ngarawu ku naon? Tah eta. Jadi ngarawu ku siku teh moal bisa sakitu. Da ngarawu mah rata-rata ku naon? Tah ku panangan sakitu we dicomotan sakedik. Tapi rutin. Kenapa? Karena sesuatu yang Allah berikan terangkan kepada kita dari yang kecil hampir semuanya itu berefek besar. Lihat Bapak, Ibu, orang demam berdarah itu dari binatang yang kecil, ma baudotan pama paukoha, fa amal ladina amanu payalamuna annahul haqqu mir rabbihim, wa amal ladina kafaru payaquluna mada aradallahu bihada masalah. Allah menyebut bahwa ternyata penyebab orang itu bermasalah ataupun ketika dia itu demam berdarah dari apa? Baudoh. Baudoh itu artinya nyamuk betina. Kalau nyamuk yang jantan namanya baud. Kalau baudoh itu nyamuknya betina.
Kenapa? Karena yang membuat demam berdarah itu adalah dari nyamuk yang betina. Lamun ibu bapak dicocok reungit, lamun nyamuknya itu yang jantan, itu tidak akan menyebabkan dia itu penyakit demam berdarah. Tapi kalau dicocokna ku nyamuk anu betina, teteh nyababkeun demam berdarah. Mata urang lamun dicocok reungit tong kudu sieun, naon sababna? Lamun lalaki mah moalna naon sakitu we. Da rata-rata anu dicocok ku awewe anu jadi masalah mah sakitu we. Teteh bu pengaruhna karena naon? Kenapa? Ternyata nyamuk juga sama. Kalau yang laki-laki tidak ada masalah. Contoh bapak ibu kemudian lebet ka kebon dicocok reungit, nah teu demam berdarah berarti lalaki sakitu we. Tapi begitu dicocok kemudian jo demam berdarah berarti nu nyocona awe tah sakitu we. Da awewe malah geus nyocok jadi penyakit. Sumuhun, ieu teh dina Quran ieu teh sanes urusan lucu dina Quran ge kitu. Kumaha Ustad ngabedakeun lalaki jeung awewe cenah lamun leungit tangke katinggal dina ilmu. Kumaha? Kalau nyamuk perempuan itu biasanya dia itu keluarnya pagi-pagi. Jarang dia keluar malam. Tuh, beda. Ari nu nyoco awewe urang mah kaluarna paraeuting. Nya, mohon pan anu nyoco awewe di urang mah nu kaluarna teh peuting. Ari beurang mah tara kalaluar. Kenapa? Karena begitu bedanya. Makanya nanti dia akan kelihatan. Nah, begitu. Makanya Allah menyebutkan mabaudotan, tidak mabaudo, tapi mabaudotan pama paukoha. Itu dari yang kecil penyakit itu. Kamari pun tenbu, jalmi ku covid, ku virus atau ku virus covid. Siapa itu besar tidak? Kecil itu. Dari sesuatu yang kecil. Malahan mate katingali virus nage nang jelema jo cinggal oleh pak. Padahal teu katingali artinya yang semua yang kecil itu bisa bermasalah, semua yang kecil itu juga bisa menjadi manfaat. Malahan kata Rasulullah, ada orang yang masuk surga karena apa? Dia itu karena nyamuk ataupun bukan karena nyamuk. Dia disebabkan karena sesuatu yang akan membahayakan dan dia masuk surga pun karena dari sesuatu yang bermanfaat dan semuanya dari yang kecil. Mata kalau mau ningali jalmi anu leutik tong dianggap enteng. Boating eta teh nyocona tarik sakitu we. Asana usad ucus nemni leutik cenanya jeung leutik wae kade Bu. Leutik-leutik ge teh lumayan. Tingali diabring-abring nemikeun ka panganaran tingali dituturkeunna ge. Padahal leutik usad ucu mah. Tapi nu bararadag tingali seueur ayeuna ge di dieu. Ya, kenapa? Karena emang dari sesuatu yang aqrabu ila ahadikum min syiraq. Min syiraq itu adalah sesuatu yang Anda akan anggap sepele. Anda akan anggap sepele. Nah, apapun yang dia ataupun yang kita tidak menganggap sesuatu itu, Bu, yang kecil menjadi sesuatu yang bermanfaat dan tidak bermanfaat, itu akan berefek terhadap surga dan neraka kita. Alhamdulillah, Bapak Ibunya, kita jangan menganggap sepele dari riungan ini. Naon sababna? Sabab riungan ieu teh kadenge ka mana-mana sakitu we. Kalaupun nanti ada kekurangan, itu adalah sesuatu yang manusiawi. Sim kuring ge wengi, usar cenah abdi teh can kaeng kamar keun bae nu penting mah sarewe. Ditaros teh tiasa kulem alhamdulillah cenah tibra eta we nu pokok mah keur naon di kamaran ge teh bisa sare. Nya, mending keneh teh di kamar tapi sare wae. Malahan mah punten bunya aya nu geus di 8 kali mandi ayeuna teh. Alhamdulillah Ustad cenah abdi tos 8 kali nah kasih si laut tuh sing teh Ustad macan tepi-tepi acan. Tuh berarti kenapa? Karena jangan menganggap sepele dari sesuatu yang kita ataupun yang kita terima. Apa saja? Yang pertama, hal-hal yang dapat membuat kita jadi surga dan neraka. Yang pertama adalah Bapak Ibu, kita harus bisa menetralisir kebencian kepada seseorang. Itu enteng tapi eta teh bisa pinarakaeun. Itu pun enteng tapi bisa pisurgaeun. Kenapa? Karena orang yang membenci itu ada dua. Satu karena ada asumsi, ada apa? Ada dongeng tiba heula. Sabab ada pengalaman hidupnya. Nepikeun ka jelema teh ngewa we terus. Ada juga karena dimensi otak. Karena apa? Ada gangguan di otak. Malahan sekarang ada seorang artis yang dia punya penyakit yang baru, itu namanya Stevens syndrome. Penyakit kekakuan di antara otaknya, dan ternyata orang ini adalah dia tidak mau disaingi oleh orang lain. Itu seorang artis namanya Celine Dion. Sudah ada sim kuring teh apal ngan ngaranna eta we.
Jadi dia tidak bisa melakukan apapun aktivitasnya, dia tidak bisa bergerak, dia sampai hampir atau tahu sampai 2025 itu dia itu tayang dimanapun itu kenapa? Karena dia melakukan atau dia punya penyakit namanya stiff person syndrome, yaitu dia ada kekakuan di otaknya. Karena apa? Ternyata begitu dideteksi oleh seorang profesor, jelema mung kasaingan ku batur. Dan dia selalu kalau ada orang yang lebih dia merasa benci pada orang itu. Tah penyakitna teh nu eta jadi kaku dina otakna dan dia tidak bisa bergerak sampai 2025. Alhamdulillah urang mah nya. Ya alhamdulillah kadebunya. Kenapa? Karena satu di antaranya ini masalah kecil tetapi ini bisa jadi besar. Kenapa? Yang pertama dari asumsi. Jadi jalmi lamun ngewa ka jelema eta teh hiji tina asumsi karena ada pengalaman pribadi dirinya yang membuat dia benci kepadanya. Makanya Bu Abu Lahab dugikeun ka ngantunkeunana ngewa ka Nabi. Matak Abu Lahab nalika paot Abu Lahab si awakna teh buruk. Kenapa? Karena orang yang mati membawa kebencian biasanya badannya lebih banyak membusuk karena sel-selnya rusak. Bau anu ngewa awai ka batur mah. Makanya ada sebuah hadis, tuftahu abwabul jannah yaumal hisnain wal khamis. Allah akan membuka pintu surga dina poe Senin jeung dina poe Kemis. Dan Allah pakulla abdin yugfaru. Semua orang diampuni pada hari Senin dan Kamis. Tetapi ada satu katanya ada orang yang tidak diampuni hari Senin dan Kamis. Siapa? Apabila ada orang yang dia itu rojulani atau rojulun bainahu wa bainahu, antara dia dengan orang itu sahna menca ataupun masih ada kebencian. Jadi anu aya ngewa mah Bu poe Senin jeung Kamis teh moal dihampura Pak. Lamun geus bersih mah sampai kata Allah unduru katanya hadaini simpan jangan dulu diampuni orang itu hasta yastaliha sampai dia itu Islam. Tah ibu alhamdulillahnya lamun aya poe Senin jeung Kemis eta teh dibuka pantos surga tiap jalmi bakal dihampura tapi moal anu dihampura jeung moal dibuka pantos surga saha anu aya keneh ngewa ka jelema sakitu we. Mata alhamdulillah di dia atos baresih sadayana. Teu aya ngagara ranjol. Teu aya. Sok aya keneh teu. Sok urang bersihkeun di dia mengpeng sisi laut. Hasilna urang picenan di dia sok sugan dibawa ku ieu di nya picenan di dia sisi laut sok keluar ulah dibawa deui ka Pameungpeuk tong dicanak deui ka Bandung naon sababna lebar. Kenapa? Karena malaikat atau surga dibuka pintunya Senin dan Kamis tapi ternyata plus diampuni dosanya tapi aya nu ngaganyel kesel keneh ka jelema mah moal poe Senin jeung poe Kemis eta jalmi ku Allah ditunda untuk diampuni dan surganya tidak akan dibuka. Karena apa? Eta geuningan masalahna leutik dengannya tapi ternyata efeknya apa? Itu bisa surga jeung neraka ka urang. Sok ku bisi ngewa ka Caroge ti ayeuna palidkeun di dieu. Lain salakina nu dipalidkeun. Nya, Bapak lamun ngewa ka bojo sok ti ayeuna palidkeun di dieu, mungpeung deukeut ka nya. Nya, cek paribasana di dieu mah tinggal langsung palid ka ditu. Kenapa Bu? Sok ti ayeuna bisi jeung dulur, bisi jeung saha wae. Kenapa? Karena ini. Makanya Rasul mengatakan, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man sarrahu an yubsatallahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asarihi fal yasil walidayhi wa akhihi." Allah akan membuka pintu rezeki dan Allah akan membuka pintu ataupun memanjangkan usia lamun manehna nyambungkeun silaturahmi hiji jeung indung bapa, nu kadua jeung dulur-dulurna. Lamun teu nyambung wayahna. Tah kitu, teh eta nomor hiji. Ieu teh enteng tapi pi surgaeun jeung pi nerakaeun. Nya. Makanya kenapa artis tadi ada gangguan saraf ataupun kekakuan ataupun di apa di sarafnya, di otaknya. Da eta. Jadi dia tidak mau tersaingi oleh orang lain. Jadi lamun aya jelema leuwih geulis di manehna mah jauh nyeri hate. Jauh nyeri hate. Lamun aya jelema leuwih kinclong ti manehna jauh nyeri hate. Teu puguh-puguh atuhkeun bae atuh. Nya. Kenapa? Karena itu efek yang sangat luar biasa. Ibu, bapak dari bapak-bapak Matara, ibu-ibu lolobana mah, ngan bapak-bapak nuturkeun ibu-ibu. Ya. Tuh alhamdulillah tinggal terus mulai nyalingrai. Geus mulai malikna ka mana we ayeuna. Sauyos busok teu naon. Bari moyan sok ngarasa rehat. Ke mulih ti dieu urang ngojay kabehanana. Picinan penyakit di desa sadayana nya insyaallah. Nu kadua, yang kedua, yang kecil itu adalah apa? Bahwa ternyata sesuatu yang kecil tapi akan berefek adalah kata-kata.
Inna rojula la yatakallamu bikalimatin, sesungguhnya seseorang yang dia tidak ataupun mengatakan sesuatu yang dia itu labasan, katanya biasa-biasa, tetapi yadkhulun naru khari asabiina kharipan minan nar, ternyata orang ini dengan kata-kata yang menurut dia biasa RPT ngajauhkeun dirina 70 tahun di neraka, cicing di neraka sampai 70 tahun, Bu. Kenapa? Hanya dari kata-kata saja. Kan Bu kalimat maringan tapi eta teh pinarakaeun jeung pisurgaeun. Cik abdi teh kieu cenah, da ieu mah teu naon. Cek urang ngan itu nu ngadenge nyeri. Mata kudu apik nyarios teh. Kenapa? Karena tidak setiap apa yang kita lontarkan itu sesuai dengan atau yang kita dengar. Makanya ternyata kata Rasulullah, inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la ba'san bihi, katanya ada orang yang ngomong biasa-biasa saja tapi ternyata akan menghancurkan dirinya sampai dimasukkan ke neraka 70 tahun. Tinu kalimat. Punten Bu, urang contohannya, urang contohan lagi. Engke aya di toilet kieu nya. Terima kasih Anda tidak membuang tisu di sini. Kudu macana ngeunaheun geura sok. Tapi lamun kieu anu miceun tisu di dieu monyet moal ngeunah geura sok. Nya ngeunah teh cek nu nulisna ari nu macana moal raoskeun. Kenapa? Karena itu juga kata-kata yang akan didengar oleh orang. Orang tidak pandai berterima kasih. Setiap orang memiliki rasa yang bakal berbeda. Makanya saya sering menerangkan di mana-mana, kade Bu, lamun ibu bapak nyimpen tempat sampah jangan dikata-katain. Tolong jangan buang sampah di sini. Itu beda. Terima kasih Anda tidak buang sampah di sini. Anu micen runtah di dia. Tuh, tingali. Kerek-kerek kieu jelema ca eta lu sieun monyet abdi teh. Teu jadi deui. Model anu cerita ngamen teh geuningan. Ngamen gratis. Ngamen kerek nolor, kerek calangap maca eta teu jadi. Nah, da ku urang ditulisan eta, ku urangna mah ngeunah ngan kudu ngamen, mah teu ngeunah eta teh. Kade eta teh bisa pisurgaan jeung pinarakaeun nu kitu teh. Tos teh nanaon atau ku ibu teri atuh tulisan ke ku bapak. Terima kasih bagi pengamen, mudah-mudahan suaranya semakin bagus tidak ngamen di sini. Kan ngeunaheun kitu. Ya, daripada ngamen gratis. Jadi memang ngeunaheun ka bacana. Karena apa? Setiap kata-kata yang muncul dari kita itu akan menjadi sebuah prola kehidupan bagi orang yang membacanya. Matak anu kadua nyarios anu sae. Naon margina bisi eta teh pinarakaeun tapi lamun sae eta teh pisurgaeun. Ustad, apa yang paling selamat? Kalimat terima kasih itu yang paling bagus. Itu yang paling bagus. Terima kasih ya jamaah sudah hadir di sini ya. Alhamdulillah kan raosnya. Tapi lamun kieu tah atuh marilu ka dieu lain cari cing wae di pameungpeuk. Tuh pan geuteung nah. Ya. Kenapa? Padahal gitu. Orang yang datang ke sini adalah orang-orang yang terbaik, bukan. Terima kasih bagi yang sudah datang dan terima kasih bagi yang tidak datang, mereka mendoakan kita. Itulah kalimat-kalimat yang akan mensurgakan kita. Itu yang kedua. Jadi ibu, bapak, nu kadua, nu kahiji naon? Tuh, geus poho deui. Sisi laut teh kieu. Lalawora pengajian sisi laut pabeulit teh. Balai habis ditelepon, Ustad, tabu sabaraha bade tuang di Siput. Insyaallah unggal waktu ge urang ka Siput. Di mana si Sipudunan? Tengah. Jadi, Ibu nomor hiji naon, Pak? Tuh, sok naon we bebas. Bebas keur ngaji kieu mah teu kudu loba pikiran, bebaskeun keur healing kieu mah. Yang dapat menjawab nanti poin-poinnya nanti dikasih door prize yang terbesar. Alhamdulillah barusan ada informasi ada kulkas 8 pintu. Khusus itu dari sumbangan dari gubernur. Luka gubernur mana? Asal siapa mawana? Nya 8 panto tah kulkasna. Yang ketiga, Ibu, Bapak yang ketiga, apa yang membuat Anda ringan tetapi pisurgaeun dan pinarakaeun? Sesuatu yang sebetulnya itu tidak atau bisa kita lakukan dan sesuatu itu bisa kita tinggalkan. Tetapi karena kita sulit untuk melakukannya, maka yang tadinya pisurgaeun menjadi pinarakaeun. Yang ketiga adalah tutup kelemahan orang lain dan lihatlah kelebihannya. Teh gampang teh Pak. Lalawora ieu teh enteng tapi berat sok. Naon sababna? Kan urang mah resep naon buka anu gorengna daripada anu alusna. Jeung paling geunah ngomongkeun nu gorengna sakitu we lah. Tapi lamun ngomongkeun anu alusna sok nyeri hate eta teh.
Mending cenah diomongkeun we saena mending sigan nu gorengna. Justru beratna teh di dinya. Karena apa? Karena kita seringkali membicarakan orang itu adalah apa? Yang jeleknya. Kita tutupi kejelekan orang dan kita kemudian temongkeun kahadeanana. Ngan eta teh berat tapi ieu teh pisurgaeun. Nu kitu teh. Alhamdulillahnya ibu tinggali cenah caroge abdi mah tuh jawab kitu we caroge abdi mah alhamdulillah abdi ka mana wae ge disupport bade ka dieu ge abdi mah cenah nu batur mah dibere jajan teh 100.000 abdi mah 2,5 juta nah eta we duitna can kaluar wae ditungtungan nya ari sugan teh geus cair teu acan cenah neme niat cenah tapi alhamdulillah ku niat geus dicatet ku Allah. Karena bapak-bapak ibu-ibu sesuatu yang Anda tutupi dari yang jelek itu akan membuat surga kita itu dibuka oleh Allah. Sesuatu yang dibuka dari yang jelek maka itu akan membuat neraka itu dekat dengan kita. Sok diajar nutupan kagorengan batur, mukakeun kahadean batur, diajar. Nya sakedik-sakedik sok. Jadi wang sueuti dia teh alhamdulillah. Punten Bu. Doa jalmi nuju sabar mah anu nuju sapar mah diijabah Pak sadaya. Jalmi anu nuju sapar mah diijabah sadaya doana. Sok Bapak Ibu berek ngadoanan we di dieu. Ta ieu waktuna ayeuna. Bisi ibu teu percanten sok doa naon we di dieu Pak. Kenapa? Karena tidak ada doa yang paling diijabah ketika dia sapar. Karena ada hadisnya. Salasun dakwatin maturadu. Ada 3 doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah. Di antaranya adalah apa? Apabila orang itu sedang sapar. Dan kita sedang berada di suatu tempat dan kita sedang sapar, mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah. Itulah yang ketiga. Jadi poin yang ketiga, ibu bapak tutupi kelemahan orang lain dan buka kebaikan orang lain. Kartos? So, bari diteraskeun moal? Kiat keneh ningali usad-usuna? Lan, kayak dalam untuk kiat urang beresan gitu. Soalnya iya masalahnya dari luar pres lagi dia 2,5 jam kan tinggal dirapang gitu. Ya. Yang keempat, tong seur-seur teuing, ya. Yang keempat, yang paling sulit itu bukan mengampuni tetapi memaafkan. Ari ngahampura mah bisa, nu hese mah memaafkan anak. Pak hampuranya dihampura tapi dia maafkeun engke deui we cenah. Dihampura we heula kumaha engke we dia maafkan nama. Kenapa? Karena yang sulit itu bukan ngampuninya, tetapi yang sulit itu memaafkannya. Gampil amalna leutik tapi pi surga. Makanya Bu di dalam Al-Qur'an Pak, yang paling banyak itu sebetulnya yang paling banyak itu adalah gupron, tetapi ternyata apun itu sedikit tetapi ternyata paten. Nu paling bersih mah eta. Ari ngahampura mah teu bersih dina hate, ari memaafkan mah bersih dina hate. Sok dimaafkeun ku Bapak ngan ulah sakali-kali deui ta eta teh teu bersih nu kitu teh. Ari bersih mah teh ditungtungan. Makanya kalau ibu bapak minum air di gelas kemudian masih disisakan teteh goparo. Tapi kalau ibu bapak minum air sampai ternyata airnya habis, itulah dimaafkan. Jadi bersih ti dieu nah. Teteh pada melan anu sebetulnya mah alit ngan hese nu kieu teh. Sabab naon? Surga jeung neraka teh tinu leutik nu karirieu. Tinu leutik nu karirieu. Kantos Bu ningal murang kali keluar tina patuangan ibuna nyerengeh sakitu we. Lan belum pernah kan, ibu belum pernah, bapak belum pernah melihat orang yang dia begitu keluar dan ternyata begitu keluar budak teh jol seuri. Urang ge jadi reuas lamun budak jol nyerengeh. Aduh alhamdulillah pasna. Mudah-mudahan orang urang siga pelawak. Justru riweuh karena apa? Karena ternyata bayi ketika dia lahir dan dia itu menangis, itu menunjukkan bahwa dia sedang memaafkan orang tuanya dan dia sudah siap untuk menerima didikan dari orang tuanya apapun. Matak dina hadisna kullu mauludin yuladu alal fitrah. Jalmi anu kaluar tina patuanganna bersih kabehanana. Matak orok mah ditanggung rezekina ku Allah. Jelema bersih mah ku Allah ditanggung rezekina. Di itu di dia teh tara kakuranganna naon sakitu. Punten lamun keur piknik rudet berarti aya masalah dina hate. Sok we sakitu we kuncina mah. Lamun aya nu rarudet keneh aya masalah dina hate jeung pikiran. Sok bebaskeun. Ulah pasea parebut asin jeung salaki. Nya,
Karena samilikna weh atuh salah ki hayang patin, urang hayang cumi-cumi parebut di dieu geura nepi keur dordar. Dina beus jamedud weh atuh engko healing jadi rungsing kieu cing teh. Nya. Punten, nepikeun ka aya budak lalaki parebut kolor jeung bapana. Bapana hayang ngojay ti heula, ari budakna hayang ti heula parebut kolor, lain jamaah ieu lain. Sim kuring ngalangkung ka itu kadenge nuju parebut kolor, nah sing teh healing teh jadi kieu. Nya. Dugikeun ka anu kieu geus nya moal sakali-kali deui na sugan teh teu panas kieu di sisi laut teu apaleun tinggal. Jadi ka dieu teh tadina rek bahagia jadi masalah. Berarti aya anu masalah dina hate jeung pikiran dibawa ka dieu. Lamun dibersihkeun mah moal geura sok bagja di dieu. Bagja di dieu na. Tinggal punten bapak-bapak, tinggal ibaratnya di kamari keneh. Tara sugan rudek. Naon sababna? Sabab naon Bu? Bapak-bapak mah loba pikiran. Sabab pikiranna ditamplokeun kabehanana ka pamajikanna. Mana jadi kuncina eta sok di dieu punten ieu mah aslina lamun aya rudet keneh eta berarti nu teu bersih. Tapi lamun ibu bapak tos plong di dieu insyaallah eta bersih hate. Nya. Matak alhamdulillah. Nu terakhir sok nomor 5. Berikan kebahagiaan pada orang lain. Walaupun itu susah, tapi Anda akan membuka pintu surga. Ya. Berikan kebahagiaan pada orang lain, walaupun itu Anda sendiri itu susah, tapi itu akan membuat pintu surga dibuka. Makanya yang tidak mudah itu adalah apa? Merekna. Makanya begitu bayi keluar, dia langsung bernapas mengeluarkan paru-parunya. Dia mengeluarkan udara dari paru-parunya. Tapi Allah suplai kembali ke dalam. Terus begitu, apa yang Anda keluarkan akan masuk kembali. Apabila Anda melakukan sesuatu pada orang lain, sebuah kebahagiaan, maka Anda akan mendapatkan kebahagiaan yang lain. Tah eta teh surgaeun. Mata terakhir ti Ustad, penghuni surga mah bahasana ashabul jannati humul izun, bahagianya tingkat tinggi. Oke Ibu, saya akan memberikan kebahagiaan kepada semuanya hari ini ya. Silahkan Ibu tangannya lihat kepada tangan saya. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا دينك